Selamat datang di Cara Official, jangan lupa like dan subscribe. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Sadaqallahul azim, wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu, penata acara, nukusim kuring devi hormat, wabil khusus Sohibul Bait Pak Nopianto beserta keluarga besar anu jadi wasilah sim kuring bisa hadir hakikat izin Allah di nararaga syukuran walimatul khitan nyaita Fatira Ahmad Maghribi. Alhamdulillah syukuranana diisi ku pangajian. Hartina pangajian teh pangajen, harga, pangaosan, berarti pangaos, harga, berarti jelema anu ngayakeun pangajian, pangaosan bakal boga harga di hadapan Allah. Amin atuh kompak. Ampun. Amin ge kudu dititah. Keur main capek. Bujur geus ngelari. Stilu jam aing ngantri. Geus diri canggeng nyeri bujur. Moal kebal-kebal insyaallah geus meunang ilmu tadi. Kula ge bari tolab ilmu alhamdulillah. Mubalik pertama tadi guru urang sadayana, awas ulah boga anggapan keras tapi tegas. Wah kiai nu tadi keras, lain keras, tegas, nyampaikan hak, tegas, lain keras. Sabab lamun keras kudu aya nu barareuh di dieu beungeut. Bener tuh, bisa anu kasinggung tong nyebut keras, tegas, kulil hak walau kana murran, sampaikan yang hak meskipun pahit. Sugan we pahit-pahit oge jadi obat. Amin. Tuh, dititah deui amin. Kehararitan anu telat. Alhamdulillah ibu bapak santri menang ilmu, kula ge menang ilmu. Dat batas tolab ilmu nepi ka pae. Salilah hirup mah wajib nyiar ilmu. Makanya doakeun tadi guru sim kuring, guru urang sadayana sing dipanjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Dina nyampaikeun hak di jalan Allah. Pan geus hese neangan ulama anu nyampaikeun hak, geus hese neangan mubalik nu nyampaikeun hak anu pahit. Bener teu? Aya oge pan ditarewakan. Bisa aya nu kasinggung mah kitu pan.
tewak majarkeun teh ngabahayakeun naon ngabahayakeun maranehanana dah yang jongjon nyieun paharaman mung diganggu nyieun dosa hayang anteng mung diganggu tapi lamun terus anteng-antengan wae dina dosa yakin dina hiji waktu tsunami panggede-gedena bakal didatangkeun ku Allah bener teu karak di bare Banten jeung Sulawesi geus riweuh haliweuh sia kabeh bener sakitu teh karak pojok-pojokna wungkul komo ayeuna gunung nu geus ngabeledag baheula harirup deui ayeuna rek hararitut deui bener teu tak kula sok teu habis pikir lamun jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai hirup mah ngeunah we teh ngomong masing-masing ka kiai ngajak masing-masing coba lamun kiai na sarua heuras ceuk kiai alus mending masing-masing ame aing teu capek siapa mandi sorangan ayo sia ayo ke siapa mandangan kiai sia benar masing-masing kiai kumaha aing wae kak aing ngomong lain kumaha aing tapi aing kumaha hirup mah kudu kitu bener ulah kumaha aing tapi aing kumaha ka surga apa ka neraka mikirna kitu salamet apa cilaka kitu mikirna jangan kumaha aing kumaha engke lain kumaha engke kak engke kumaha gada sok lamun mikirna kitu ala leceur hirup sia panu bablas daroraka teh gara-gara mikirna kitu kumaha engke wae kumaha engke leuheung mun sia panggih jeung engke mun henteu karak ngomong kitu sia geus paeh langsung ayo benar teh ya pan ajal datang teu bebeja heula teu pernah kompromi teu pilih kasih teu pandang bulu naon ge disikat wae rek kiai, rek santri, rek pejabat, rek rakyat, nu beunghar, nu malarat, jenderal, kopral, sikat terus ku Ajroil, bener? Ayo bisa nyogok ke Ajroil. Ajroil 2 tahun deui atuh lah. Cek Ajroil goblok sia nawar. Aing ditugaskeun ayeuna. Ayo bisa nawar bisa. Eueuh, na kunaon sararompong hirup di dunia. Mending mung diajak bener teh. Ya Allah. Lah kumaha engke? Eta pikiranna sia mah da kumaha engke wae. Tapi pikir ganti ayeuna engke kumaha sok bakal aya perubahan amin ya Allah ya Rabbana da moal aya nu hirup sadilana di alam dunia bakal pae komo hirupna umat akhir zaman mah pararende beda jeung umat anu baheula nabi-nabi nu sejen baheula ratusan tahun aya nu ribuan tahun hirupna umat akhir zaman jarang-jarang 100 tahun benar bahkan umat akhir zaman mah karak 17 tahun karak umur 20 tahun geus pikun geus teu nyaho panto masjid-masjid acan oh ieu mah di Karawang aya di Panongan di dieu mimitina ho nah wae sia karak umur 17 tahun 18 tahun 20 tahun geus pikun teu nyahoan panto masjid waktu na maghrib molongo eta muka panto masjid loba nu keur ibadah bablas we eta bari neuleuh ngaliwatna teh ka jero masjid oh maghrib sudah goblok sugan rek nyimpang milu salat pikun saha eta tong ngaku aing nyaho beda kiceupna geus cicing ya mencurigakan ya kiceup-kiceupna ya mudah-mudahan orang sih diberi kesempatan bisa ibadah bisa tobat amin kan ulah diengke sabab engke mah teuing mending ti ayeuna urang ibadah mudah-mudahan sing panjang umur amin ya Allah ya Rabbana balik deui bahwa guru urang tadi lain keras tapi tegas nyampaikan hak lain tak peduli ka bangsa Indonesia justru peduli supaya Indonesia selamat ulah dibere we bencana ku Allah ulah ditegor we ku musibah sabab syarat hayang selamat dunia hayang aman Indonesia hayang damai
syaratna eusian ieu Indonesia ku jalma-jalma anu arariman takwa ka Allah subhanahu sieun ku Allah. Sieunna lain populasan, lain imitasi, tapi sieun anu bener-bener hak sieun ku Allah. Panena mah ngomong wungkul sieun ku Allah. Bener teu? Bener teu? Di asongan we duit jeung jabatan, leungit eta ka sieun. Hah? Bener teu? Ai tahun kamari haram, ai tahun ayeuna jadi halal. Pan riweuh eta ka aingna eta. Ieu masalahna. Berarti sieunna sementara eta ku Allah. Benar? Mudah-mudahan sing istiqomah urang sadayana amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Atuh doakeun ieu budak nu disunatan. Ngaranna saha tadi teh? Fatira. Loba teuing. Fatira Ahmad Maghribi. Tambahan Isyai Subhi. Lohori Asyari. Alus Maghribi. Berarti insyaallah kita bisa nepi ke Maroko itu. Ya Maghribi Maroko wanita. Bisa kuliah di Maroko. Amin. Ek nuturkeun Ustad Abdus Somad itu. Ustad Abdus Somad kan lulusan Maroko, Maghribi. Ngejar doktoralna di dinya. Mantap paham keilmuanana hebat, masya Allah. Sing panjang umur ta Ustad Abdus Somad. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Doakeun ya budak nu disunatan sing panjang umur. Sing diajekeun budak anu soleh nu mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Kum sadayana putra putri urang sadayana sing saroleh solehah. Wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadayana nu sami nafahati di haflah mubarakah. Anu kacida kusim kuring dihormat, mudah-mudahan masih diparanjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, terhilap ke aparatur pemerintah setempat, baik sipil, TNI, Polri. Doakeun kurang sadana ya para pemimpin, para umaro, sini jadikan umaro anu saroleh, anu adil, anu amanah, anu nyaah dedeh ka masyarakatna. Nyaah dedeh lain keur memehna wungkul aya pangabutuh, tapi geus berhasil di luhur poho kanu dihandap. Benar? Lo banu gitu. Ulah dicolok. Layak bae kertasna. Atuh ejang naon nipuan wae rakyat, bener? Memeh naik makos nu heueuh ngadadak wau jeung Cemimin jeung Cetitin. Nanya ka Mang Udin. Ngajarkeun rek ngabelaan wong cilik geus nyongslo di luhur tibalik jadi wong licik. Atuh geus dariuk mah digorsi goyang maka dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang. Keuna aku paribasa nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh nu lapar mah tetep lapar. Benar? Jawa Barat, Jawa Timur, nu malarat tetep malarat, lolobana di luhur mungkin makmur. Benar? Listrik, neon, tai kuda di kadutan. Ngerti teh ibu-ibu? Sarua. Palang-calang apa yang itu? Listrik, neon, tai kuda di kadutan. Rakyat leutik kelaparan teh naon-naon, nu penting beuteung abah beuteung ibu di laluhur ngagerendutan. Awas tukang son ulah kasindir sia. Oh hayu gitu tanya. Eta mah jero beuteung, nah berkatnya ho aing ge. Pasti tinu hajat eta mah. Pasti. Lain di KPK lain. Mantak tukang son salamet. Gendut oge teh di undang-undang KPK nya nama. Sabab eta mah ti panitia jerona kardus. Mana kardus aya bakakak kitu teh. Meunang tukang son ge. Ngan ulah sarua jeung aing berkatna. Nalo Bandung gitu, benar tak? Geus di laluhur, masya Allah, mungkin gentayangan eta rampung. Ke batur ulah ngabegal di laluhur, begal di antep bae. Nya, pan tetanggu ngabegal na, miliaran, triliunan, duit KTP nepi ka ayeuna, aing teu neuleuh duit-duitna ge. 2 triliun bejana. Ting segede kumaha eta 2 triliun. Waktu segede panggung ieu mah 2 triliun. Coba duit 2 triliun KTP bagikan ke orang Panongan, bener? Belikan karena cendol. Kakeum sia kabeh. Satu cendol 2 triliunan mikir sia. Rasan unggal isuk nih renang bae na cendol. Heuh meureunnan cik ini bau cendol. Pantes Indonesia marek maju hese. Naon sababna lo batik ngerampok. Ngerampokan duit rakyat, maka aya korupsi berjamaah segala rupa. Ya Allah ya Rabbana.
ngeri serek maju na ongko beunghar Indonesia teh ngan hasil alamna pan lain jang rakyat dibikeun ke Amerika dibikeun ke Cina benar urang kabagian naon kabagian naon urang kabagian jadi penonton bae lapang-lapang urang tapi urang teh jadi pemain jadi penonton bae ulah gitu atuh euy ieu teh negara urang ieu teh bener merdeka Indonesia teh lain menang gratis pamere Belanda lain gratis pamere Jepang tapi menang nebus nyawa para ulama para kiai para santri baheula lamun eueuh kalimat Allahu Akbar moal bisa merdeka bener bener tuh oh bambu runcing ngelawan granat ketepel ngelawan granat tapi mampu orang bisa menang ngusir Belanda ngusir Jepang Portugis Spanyol Inggris pernah diusir gara-gara aya naon Allahu Akbar makanya diabadikan dina pembukaan Undang-Undang Dasar 45 dengan berkat rahmat Allah aya kalimat Allahu Akbar mudah-mudahan sing berkah deui Indonesia dan syarat nu dilaluhurna saroleh ngalamun keukeuh ngaliet ganti ngaranna si soleh halus ta tukang son mere masukan ka eta kabeh timiti presiden nepi ka menteri KPK na ganti soleh kabeh ngaranna mereka mana ka Pak Soleh Pak Soleh nu mana anu tukangeun imahna Pak Soleh di hareupna aya toko ta eta toko teh Pak Soleh gigireunana anu boga mobil Pak Soleh jadi jelasnya soleh nu mana Pak Soleh we pokona mah soleh lieur-lieur kabeh eta Bu sing aya perubahan 2018 bikin keberkahan di Indonesia amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal doakeun sakaledi para pemimpin orang sing saroleh sing amanah bahkan kadituna sing mampu menteladani akhlak-akhlak mulia kepemimpinan Nabi Muhammad Nabi kaki wari can anu mampu nurutan saurang oge ku mulia-muliana akhlak Kangjeng Nabi ku agung-agungna akhlak Kangjeng Nabi. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadanallahu wa iyyakum ajmain. Tipaeun hayu urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam semoga Allah tetap curahkan ke hariban junjungan kita habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka para dzurriyyah-dzurriyyahna, ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in atba'ut tabi'in, ka para ulama-ulama salihin katut ka para pengikutna khusus urang nu hade di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafaatul uzman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebenarnya ieu bahaseun geus beak kabeh. Tadi geus dibeakeun kabeh. Kula rek ngabahas naon deui? Hah? Ngebahas naon? Ngebahas naon? Negara. Lain pejabat aing. Ngebahas bab berkat deh mah. Dak mal gebel-gebel. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, khitan teh ibadah. Naon cenah? Ibadah. Ngan cek barudak santri di Pandongan ibadah kabagi 3 kategori. Aya ibadah capek, aya ibadah dibarengan ku nikmat, aya ibadah dibarengan ku nyeri. Hiji ibadah dibarengan ku capek, naon? Haji, umroh, capek. Tanyakeun kanu geus ngalaksanakeun. Ye nu ajan sing nararasik ieu. Hayang ka dituna si bayang. Tukang son hayang. Hayang naon? Hayang aja hayang umroh. Hayang sarare hayang. Geus daftarna. Eta nu ngadawa nu ngajawab encan eta ngimpi teh jelema. Hayang ka ditu daftar henteu. Atuh mal ini teh daftaranna hasil. Arek lempang sia ka ditu. Unjung sia lempang tapi ka Merak balik deui ka dia sia. Daftar. Geuna si Asep ngomong mah daftar, pada make duit. Padahal duitna ge can boga, ongkosna bekalna. Lamun rumah sacan boga duit jeung ongkosna, heulakeun daftar kanu boga Mekah jeung Madinah. Saha? Allah. Nu boga Mekah Madinah teh Allah. Maaf lain jelema beunghar. Buktina loba jelema beunghar teu nasib-nasib. Diajak ke Mekah engke bae padahal imahna gedong, mobilna mewah, duitna miliaran ceuk paribasana, diajak ke Mekah engke bae paeh ngajemput manten.
hakikat daya nasib daya izin di Gusti Allah, tapi teu saeutik kejadian jelema lieu eueuh ragap teu aya dahar isuk teu sore ceuk paribasana sangsara, tapi geus datang nasib ti Allah di mana bae jalan rezekina ku Allah digampangkeun, loba nu geus bisa ngajalankeun. Leres. Awas ya. Ulah putus asa tina rahmatna Allah, rumah sacan boga duitna, heulakeun daftar ka Allah tiap ba'da salat. Daftarna. Selapkeun doa. Lamun bener hirup masih kena rumah butuh ku Allah, atuh sing rajin barang penta ka Allah. Dari Allah mah teu bosan dipentaan ku urang, nganu tibalik teh urang nu sok bosan menta. Boro-boro ngadua sorangan dipangduakeun ku imam di masjid meuni hese neangan peserta amin. Imam karak assalamualaikum ka katuhun nu kencang geus eueuh. Mak mun geus mantog teh heula. Boro-boro ngaminan doa ngadenge doa lagi henteu eta makmum. Imam assalamualaikum ka kenca nu belah katuhul luncat. Imam ngusap beungeut bari neuleuh kaburi astagfirullah tinggal tiluan. Kokol bedug gurung batang. Goblok tadi garotong bedug ka jero. Jang maturan imam. Ya Allah, butuh teu ku Allah, jawab. Osok barang penta. Boro-boro siap. Komo ibu-ibu sholat di imah boro-boro beres sholat nyekel tasbih wiridan remote nu sia dicakrol. Jujur saya jawab ayo. Kadang-kadang sholat isya lain karena adan isya, lain ibu-ibu mah karena iklan. Ayo. Ku anak nangis di bejaan mah adan isya heula kagok aing keur ramena si Idoy. Ke ari iklan tuh salat isya teh ari iklan darbe iklan kara ka kamar salat anak nangomandoan di hareupeun TV mah iklan ge loba tenang iklan kebel salat isya menit tenang geus meunang 3 rakaat anakna ngaguak deui hareupeun TV mah mulai Allahu akbar sami Allahu liman Allah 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 at-tahiyat Assalamualaikum luncat tina sajadah gua jeleng ka tengah imah remote direbut dina leungeun budak ditakolkeun kana hulu budak dipindah-pindah wae sia aing raramena si Idoy beda ku budak dipindahkeun ka si Tayo wiridan henteu hulu budak bareu aya indung nu kitu aya cekek bareng-bareng so kerek nanya deui kula he butuh teh ku Allah bohong sih ya lalaki butuh teh ku Allah oh mau kabur panggeulana si eta mah assalamualaikum imam geus leungit. Ya Allah, kirang barang ngadoa sorangan atuh didoakeun ku imam milu ngaminan diburi tah milu heula wiridan bener mah butuh ku Allah sing rajin barang penta ka Allah. Urang mah mulut wungkul butuh tapi barang penta henteu. Mentan wirid mah ka tiap kiai didatangan menta wiridan menta amalan dibaraca mah henteu sia sing saralape dina dompet dijieun jimat anu ngagoler wae dina tas mereka lecek hurufna ge leungit nilep wae ta wiridan giliran butuh rek maca salah maca da hurufna leungit kuduna mah rojak tanah mah rojok calana sia rojok amit-amit ayo sia rek nanya butuh ku Allah butuh arek barang penta ka Allah sing rajin sabab Allah teu bosen dipenta ku urang komo hudang tengah peuting pek curhat ka Allah batur sarare tibra urang wudu ngamparkeun sajadah menta ka Allah mantep eta pangrajinna hudang tengah peuting ibu-ibu bener teu hudang ka mana ka WC di WC ngadon geus jorok sia geus cebok ngisang tilok cara rebok kurang dia nya pengen ngaliwat barauhang sih tadi sing bener ngobrol teh sing bener geus cebok
langsung hees wah. Geus cebok calana pake deui. Astagfirullahaladzim, asa kana hees wae. Nepi ka poho calana teu dipake. Aku sia ulah dalit tengah peuting gitu. Si bener ngobrol si bener. Geus cebok make biasakeunnya make calananya. Kurang dia mah tilok mereka calana iya betul. Geus make calana lempang. Asa rek hees di WC. Aduh geus teu ceureuh ibu-ibu diajak ngobrol ya. Geus ah moal nanya deng ah. Teu bener diajak ngobrolna. Geus tilok cebok, tilok make calana iya amit-amit. Uyahan Nopianto boga tatanggana ih. Coba hudang tengah peting dihudangkeun ku Allah, syariat hayang kieu, hakikatna Allah ngahudangkeun, kudu nama jeung iman milu hudang. Begitu neuleuh jam dinding jam 2 alhamdulillah Gusti nuhun abdi dihudangkeun, abdi rek wudu, abdi rek kampar sajadah, rek salat hajat, rek istihara, rek minta ka Gusti gampangkeun rezeki abdi hayang nasib haji umroh mantep. Lain amin amal sia, amin kenceng dipigawe henteu sia. Arek daftar kasaha ka Allah daftarna insya. Jadi kategori nu kahiji aya ibadah capek nyaeta ibadah haji umroh. Capeknya asep capek sabab haji umroh ibadah fisik. Ibadah naon? Fisik, ngandelkeun fisik. Teu saeutik nu maot keur tawaf sababiah teu kuat fisik. Teu saeutik jamaah nu maot keur sa'i sababiah teu kuat fisik. Tawaf ngurulingan Ka'bah aya nu 2 jam, aya nu 1 jam setengah. Bari pajejel-jejelna jamaah. Can yang harapan sa'i Safa Marwah teh hampir 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo eta lempang fisik kudu siap deui wae. Tapi sok sanajan kategori capek ongkosna mahal resikona nyawa aneh haji umroh eueuh nu kapok balik diri tu make hayang ka ditu deui. Bener Pak Haji? Nu geus diri tu hayang ka ditu deui. Komo nu ajan hayang bisa ngarasakeun nikmatna sujud hareupeun Ka'bah, benar. Hayang bisa ngarasakeun nikmatna istighfar bari neuleuh Ka'bah aya hareupeun, benar. Hayang bisa ngarasakeun nikmat maca sholawat ka Kangjeng Nabi di hareupeun maqamna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah Al Munawwarah Raudhah sing nararasih sararea. Amin. Ya Allah ya Rabbal menang kanikmatan batin ongko lamun umroh haji ka Mekah ka Madinah aya nikmat batin. Nikmatna naon karak ngadehe adan geus nikmat. Ngadadak poho eta kana ongkos 30 juta. Komo anu kakarak maka Mekah karak neuleuh Masjid Haram na geus bengong bae. Doang istana. Anu mangong bari mewek. Neuleuh di halaman teh ieu bae. Kula kamari ngabimbing 3 rombongan aki-aki gigireun ngan rebeh bae mewek. Dikira ku aing wiridan di dulu geuning mewek kunaon bah loba dosa cek kula ge loba bah sarua sabar tawakal iya naon Masjid Haram namana ieu hareupeun disangka hotel iya haram mungkin kenceng mewek no. Banyak kali bejaan ku aing ah. Terus bang pasrahkeun ka Allah langkahkan kaki masuk Masjidil Haram kedeung deui magrib ayo talbiyah mulai tuturkeun labbaik Allahumma labbaik mungkin ngagoak bae keur mah inget loba dosa ditambah ku talbiyah makin sedih bae beureunan ieu aki-aki keur ngorakna badir deugel sok lalajo organ meureun sok nyawer gitu sok ngebor jadi video klipna diputer di ku malaikat kabeh tapi video klip sia keur ngorak tah mewek langsung dosa-dosa na bara rijil ka deuleu kabeh bobogohan baheula apel ka awewe ngobrol bobogohan jeung bikang hanapeun tangkal tomat
tangkalna sagede kumaha teh mata teh. Ya Allah ya Rabbana, kadeuleu dosa kabeh tambah ku adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Kelewung adan Masjidil Haram sing gerebek jamaah lalumpatan ka jero masjid sieun tinggaleun berjamaah hayang salat deket Ka'bah di pasar ti swalayan ti mall kabeh warung pertokoan nutup ketika ngadenge adan di masjid. Nu balanja diusiran di itu. Haji haram bro, sallu haram tutup. Di urang eta nu ngadenge adan nutup warung. Komo bari loba jelema nu balanjana ngadenge adan. Nah, karake adan hayo bae cocong bae tenang. Hese rek berkahna. Di ditu ngadenge adan tutup warung nu balanja diusir ka masjid berjamaah heula. Nikmat karak ngadenge adan. Dar qomat Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salat Allahu akbar la ilaha illallah. Imam mulai berkumandang steng wa tadinu sawu subufakum, luruskan saf, luruskan. Allahu akbar. Bilal milu ngagoak Allahu akbar. Nikmat seni kiroatna muadzin jeung imam Bilal ngarareunah kana batin. Matak penting dina agama ge aya seni. Agama tanpa seni sepi. Bener. Sok adan teu make seni, hayo. Jawara karak insaf. Nu ngalati ujung-ujung gogorowokan deh subuh di masjid. Adan. Allahu akbar. Allahu akbar. Perasaan masjid dikepung eta subuh-subuh. Hayya 'alas shalah. Masyaallah. Bayangkeun ku ibu-ibu lalaki ini ka masjid rek sarolat mau golok. Mau golok ngepung masjid. Penting seni. Seni qiraatna nikmat, diurang ge loba seni qiraat. Allahu akbar Allahu akbar. Istiqlal ngahun. Adi nu kieu. Allahu akbar Allahu akbar. Citra tadi kaliwatan ku aing. Ngeunaheun eta. Adi nu kieu. Allahu akbar Allahu akbar panongan. Pamajikan molototan. Berarti nu sok adan subuh itu salakina eta. Lamun di lemur eueuh pasantren, eueuh santri asa parem syiarna ibadah. Mentak di lemur teh kudu aya pasantren, kudu aya santri ame hirup syiarna ibadah. Lamun eueuh santri bahaya di lemur sok unggal subuh asa ngadengekeun festival aki-aki. Lemur belah ditugas kadenge astagfirullah. Nomor bikin mebes tembalan lemur belah itu eling umat nu areling frustasi eta aki-aki nu datang jawab lemur belah itu bangga gerah hudang
Nah, subuh gerak kacarai di belah kulona wetana kaler kidulna gerak kacarai hari geus dicarai marek sarare deui geuk bae aki-akina pikun atuh batur geus sararudang titah molor nya molor deui tungtuna mah biasa we di masjid eta subuh tiluan aki-aki kokol bedug kurung batang peserta setia eta nu aya di masjid iraha rek hirupna matak penting ayana santri benar aya pasantren di Panungan aya pasantren sing istiqomah sing semakin banyak santrina ulama na kiai na guru urang sing panjang umurna amin ya Allah ya Rabbal salila di lemur-lemur aya pasantren aya santri aya nu istighfar aya nu ngaji aya nu ibadah yakin Indonesia moal dihancurkeun sekaligus ku Allah. Maaf lamun geus eueuh nu dzikir eueuh nu istighfar eueuh nu ibadah eueuh nu belajar agama teu mustahil Allah ngaleungitkeun Indonesia sekaligus karena Allah mampu nempo peta Indonesia denahna Indonesia daratan jeung lautan masih kena luas lautan dibanding jeung daratan bisa Indonesia leungit dikerem ku cai laut eka mana sia kabur lainnya mikir siapa untung masih kena aya pasantren untung masih kena santri untung masih kena ulama nu istiqomah dina agama bener anu teu kabeli ku jabatan jeung dunya tetap istiqomah dina ibadah alhamdulillah lamun geus eueuh nu istiqomah eueuh santri eueuh nu istighfar eueuh nu wiridan eueuh jelema nu ngalengkah ka majelis taklim tolab ilmu eueuh jelema berehan ka fakir miskin ka yatim lamun geus paralit bahaya leungit Indonesia mata kieu teh benteng nu ngararaji teh muludan kabeh bentengna ye tuh nu wiridan di masjid di maghrib nepi ka isya benteng eta teh pikeun ngajaga tuh santri nu keur bajal taklim ta'alim ke diajar tafsir Jalalain ke diajar alfiyah ke diajar jurumiyah ke diajar nasrib di pasantren benteng eta teh supaya Indonesia henteu hancur sakaligus lamun geus eueuh nu karari itu ajur geus Indonesia leungit subhanallah sieun Pak Bu karak nempo tsunami leutik kitu oge dianggapna leutik dan gede mah tamplok kabeh cai lautna sia ge eueuh mulai di dieu aing ge moal di dieu moal bener ya Allah gunung sing meledak kula gamari ngaji 2 poe geus tsunami jadwal pas di Labuan 2 poe tsunami jadwal muludan di Labuan panitia sempat dikontak ku kula Kak kira-kirana haliwuh mah di dinya loba nu ngararungsi tempatna susah teu nanaon dibatalkeun ge tapi eta kuatna istiqomahna panitia jadikeun ge jadikeun Bah di mana lokasina sok sanajan lemur kula geus beak ku cai laut dihajar ku tsunami di tempat pengungsian ceramahna pengajianana di tempat pengungsian 2000 pengungsi teureun ceurik kula sedih ningali Masya Allah masjid ajur imah lalajur nu maot nu ngararungsi pakaian-pakaian geus teu katulungan istuni mikirkeun nyawa hayang hirup keneh lalumpatan di udah-udah cai laut ngeri Pak Bu di video kula itu Masya Allah Ustad nu hiji ngabatalkeun nu tanggal 3 Januari di mana di daerah Teluk Labuan nah make ngabatalkeun lemurna bea kabeh ku tsunami jeung anakna ketua panitia leungit can kapanggih nepi ka ayeuna kabawa tsunami kula ngahibur bae di ditu ngagedean hate-hate supaya ulah trauma supaya ulah aral anggap ieu tes ti Allah karena keimanan urang kudu semakin kuat keimanan urang sing loba hikmah nu aralus pikeun dulur urang di Banten amin ya Allah ya Rabbal Kejepan tuh ujug-ujug eta musibah datang lamun eueuh nu ngondang bener teu? Bener teu? Teu ujug-ujug musibah terjadi lamun eueuh nu ngundang. Logikana kieu budak leutik ceurik nya hareup ka bapana, ceuk bapana kunaon ceurik dicabok Pak, ku saha? Ku si kakak. Nah si kakak make nyabok, HP-na ragrag pepeus. Ajur HP-na ku Aceng ragrag.
nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu nyieun kajadian ya alam kabeh Allah dengan kekuasaannya. Nu ngabeledageun gunung Allah dengan kekuasaannya. Aya insinyur profesor mampu sugan gunung ngabeledag gara-gara dikompak ku profesor. Asa beledag asa. Emang balon goblok. Allah dengan kekuasaannya, betul. Nu ngajadikeun gempa tanah bumi digoncang dengan kekuasaan Allah, jadilah gempa. Nu namplokeun cai laut di tengah ka darat jadi tsunami, Allah dengan kekuasaannya, betul. Aya nu mampuheun profesor sugan di tengah laut Selat Sunda aya 2 jelema profesor keur ngoyak-goyak cai laut aya ka darat. Gua eta 2 profesor anu paeh dileg-leg ieu. Aya nu mampu aya. Allah nu nyieun kabeh. Ngan eta kajadian aya nu ngondang. Saha nu ngondang Nasib? Ingat sejarah Sunan Gunung Jati Syekh Syarif Hidayatullah. Dina catatan sejarah Syekh Syarif Hidayatullah ceramah di hareupeun santrina baheula ceuk Syarif Hidayatullah dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegur ku bencana lamun ngondang bencana geus araraya di Indonesia. Santrina nanya, "Ya Syekh, saha nu ngondang bencana di Indonesia?" Dijawab ku Sunan Gunung Jati, "Hiji nu ngondang bencana di Indonesia. Di mana di Indonesia geus loba jelema sara rombong ka Gusti Allah, poho ka Gusti Allah. Geus dihirupan ku Allah tapi teu daekeun sujud ka Allah." Loba nu kitu. Ngangkat beas mah 2 karung ka panggul leungeunna kuat. Ngangkat barbel besi 100 kilo diangkat ku leungeunna jago. Tapi loba jelema ayeuna teu kuateun ngangkatkeun leungeun teu kudu moal besi 100 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Loba jelema geus teu karuateun. Benar. Sombong ka Gusti, geus dihirupan ku Allah tapi teu daek sujud ka Gusti. Geus dileleuskeun eta beuheung ku Allah tapi teu daekeun dipake sujud. Coba lamun diheuraskeun sia ku Allah tah beuheung. Tong lila-lila 4 tahun mah sia. Heuras doang robot sia hirup. Digerok ku nu buri. Ka mana Kak? Ka pasar. Hayo sia hayo. Hayang gitu hayang. Pakai sujud tolong. Mempeng bisa nilep ke tah beuheung. Pakai sujud daripada diheuraskeun sia engke. Ya Allah ya Rabb bisa ngalir dia pakai tahiyat aweh salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lamun diheuraskeun sia. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ripuh-ripuh sia. Mempeng dileleuskeun keneh. Ayo geura iba. Loba jelema sombong ka Gusti Allah, loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Saha deui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia? 2, loba pemimpin khianat ka masyarakatna. Zaman iraha eta teh. Wari. Benar. Miliaran, triliunan duit rakyat dihakanan bae. Kumaha aing bae lah. Maaf, ai jeung nu saagama jeung saakidah mah pan urang sok milu karunya, bener teu? Moal tega lamun nyana disiksa di akhirat. Di dunia benang ku KPK masih kena loba duit nyogok pengacara ratusan juta bisa dibayar kunyana, diponis hukum 10 tahun 2 tahun 1 tahun bisa bijil deui keluar deui. Tapi ingat ente moal mampu nyang hareupan pengadilan Allah di yaumil kiamah. Rek mawa saha sia pengacara di ditu. Urut si tompul moal laku di ditu. Oh cek kali geus riweuh ayeuna. Hotman parisuta pe ribut wae. Ayo. Rek neangan pengacara ka mana ke di akhirat euy. Tinggal amal-amalan orang nunangtukeun. Amal alus jadi pengacara orang, amal goreng jadi penuntut umum. Bewir ngomong ngabohong di hareupeun malaikatna Allah nu nyidang ke di akhirat, leungeun jeung suku bakal jadi saksi. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wallahu a'lam bimuradih. Ngomong biwir rek ngabohong dikunci, maksakeun diri bohong malaikat kulama teu maling teu korupsi.
leungeun ngagoak jadi saksi ngonah bae sia aing nu nanda tangan proyekna cek biwir cek sungut bohong malaikat fitnah hoak hoak suku ngagoak cek sasia hoak aing pegel nungguan proyek. Ya Allah bohong malaikat fitnah fitnah cek malaikat guys daripada ngabohong bae sia sungut bedel be beuteng si ayeuna dibedel bruk bicil raskin beas cek malaikat ieu biasa ieu oh poho malaikat beas nu bimama baheula teu kabikeun ku kula kahakan dibedel deui ieu duit BLT saha anu Mang Ajum teu kabikeun da kula ka imahna Mang Ajumna eueuh dipake we ku kula bedel deui peujitna torojo semen split pasir coran aspal bararijil ya di mana aspal oh baheula keur ngecor laporan ka pimpinan 30 cm tebalna nu dijieun ku kula 20 cm jadi lumayan lah 10 cm bari jarak 10 km beres ngecor pan kula bisa nyandung ayo si areka mana lumpat ayo di dunia di undang-undang KPK bisa abur-aburan di akhirat rek lumpat ka mana wah euy sadar wah benar makanya merek berturun tina jabatan kudu datang ke masyarakat mental ridho minta keikhlasan bisi sabeunyeun sasieun hak rakyat anu asup kana beuteng maaf moal dileungitkeun ku Allah bakal jadi bukti di yaumil mahsyar. Naudzubillah min doakeun bae sing sakalamet pemimpin orang nu saroleh amin ya Allah ya rabbal Allah ya rabbal sadai saya anu ngondang kana ieu bencana datang anu katilu loba jelema resep nyarieun masjid tapi embung ngarisian nyeun masjid mah semangat komo nyeun masjid mewah mah eueuh ka isin ngagotongan gentong ka jalan mau kardus masang salon speaker dipasang mic dibawa lemparkan saja mangga tidak apansa dilempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu tengah lempar mudah-mudahan nyara rungsep sok aya nu menta jariah di jalan sok aya salah teu salah nu salah umat Islam nu mararampuhna eta nu salah menaya umat Islam nu mampu ngarasa isin nyeun masjid menta jariah ka jalan datang ka jalan he panitia bubar ulah menta jariah di jalan ngisinkeun kula mampu ya kula pangbeungharna di dieu tuh mobil kula mewah kabeh 10 siki nu lunas ka hiji goblok eta nu beunghar imah kula tuh 5 lantai imah kula miliaran kula nyieun WC lantai kalima pangluhurna WC modal naik lift teu kuat modal dina lift bikin edan ta jelema beunghar gitu ih amit-amit tuh sawah kula 3 hektar belah ditu yang nyeun masjid cukup dijual oge nu 2 hektar dijual ku kula tuh itu nu 10 hektar moal dijual nu batur tolong jelema beunghar stres guys bubar tong menta jariah di jalan nyisimkeun pisan gentong kasisikeun kabel gulungan cek panitia atuh lamun teu menta jariah di jalan ieu biayana ti mana nyeun masjid cek atuh nu beunghar kula nu tanggung jawab kula nu mereskeun gagah Islam gitu tah hebat cek panitia nuhun atuh ek dibereskeun mah kula moal papanasan deh di jalan geus tong loba omong kabel gulungan gentong drum kasih sisi sabar ade biayana sabar ade ya kurang lebih bangsa 800 jutaan deui goning loba kene teruskeun heula di jalan goblok baru mah gentong geus dikasisikeun mata kamana jelema beunghar pelit model kitu rajeng asupkeun kana gentong gorolongkeun nepi ka merak ka ditu
cenah jadi eupan teri tah. Ya Allah ya Rabbana, pantas jelema pelit mah diancam moal asup surga. Jelema pelit haram masuk surga. Dengekeun pelit aya nu kasinggung, aya nu kasinggung di dia, aya nu bener ya teh, aya serius. Alhamdulillah. Mudah-mudahan balik ngaji tadi jadi bager, jadi dermawan, amin ya Allah ya Rabbal. Tapi aneh menta jariah marajin jangan masjid geus dijieun geus beres eta nu menta jariah teu ka masjid aya deui nu kitu. Ih di dieu mah kumplit aya wae. Yakin ti dieu mimitina. Menta jariah papanasan di jalan kuat eta tapi masjid geus beres si eta ka masjid. Masya Allah resep nyieunnan masjid tapi mung ngeusian. Sadise anu ngondang bencana di Indonesia, di mana di Indonesia loba bikang geus leungit ka isin, awewe geus eueuh ka era loba dua latak ti mimiti nini na geus leungit ka isin. Nini geus bejana sadar sia nini lu dicekal teh tasbih nini ieu mah android nini di hello sanerek ngawe akasia nini kaluar ti ieu mah make legging mene nyitak eta jubur ih sanerek kalangsang amit-amit ih ieu mah tatangga aing lain urang dieu lain nini make legging warna pink. Ngajuburna teh gambar Hello Kitty, gigina gambar Frozen, hareup Upin Ipin, aya merekan calana di hareupna teh betul. Kuaing dibaca hareupeunana nya ini betul peot. Zaman ayeuna awe geus leungit ka era bener. Awe zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun barake calana nu salakina moal poe ribut jeung salaki perebut calana para wanda lolobana nongkrong di jalan jeung molna bari nempokeun ping-pingna da make kolor abahna. Ribu abah nareka sawah moal isuk lieur neangan kolor. Leungit wae. Eta dipapake pan ku anakna si Nopi, si Reni, si Lia, si Susi, si Lili, si Nunung, si Tati, si Eba, si Yaya, si Ito, si Ipah, si Oma, si Una, si Oon, si Iin, si En, si Neneng, si Elis, si Eis, si Nyai, si Mimin, si Mumun, si Engkom, si Acah, Biaci, Biaci, kita Acih di mana-mana, ayo. Majar genteh model gaul nyian erok teu diukur make napa luhur dahayang kadele yang kadele bujur yang kadele kenal pot racing ernen nyaho aing opatak ngebul hideung ya amit-amit. Yo dengekeun ari artis mah foto model asup kana TV nongtotkeun bujur jadi duit sekali jepret hareupeun kamera cepet jadi duit udah 85 juta 25 juta itu bisa nawar eta ya Allah jepret jubur nongtot jadi duit jeung bening deui erang sia jubur nongtot boro-boro herang ngejeplok na ping-ping lain tato hapur digaro mending ngebul kabeh ih najis isem geus teu pantes teh tuti Nunung Tati Ita dengekeun
mending rapi kieu sing istiqomah amin tutup aurat sing rapi insya sadai saya ngondang bencana di Indonesia geus loba jelema mitnah ka pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana ulama-ulama istiqomah difitnah ciri bakal datang bencana. Pan geus terjadi eta ciri teh aya cek Sunan Gunung Jati heuh ayeuna terjadi. Habibana nyampaikan hak, masya Allah, diboikot, disabotase, difitnah, berbagai macam cara diayakan, bikin ngajerat hukumna, masya Allah. Padahal disampaikan hak supaya Indonesia berkah, ulah loba bencana, supaya sejahtera, supaya selamat ya Indonesia, bangsa Indonesia. Sababnya merdeka Indonesia lain pamer Belanda, menang nebus nyawa, menang nebus darah para ulama, para kiai, para pejuang baheula. Ayeuna geus merdeka kudu diacak-acak. Komo baik kudu dibikin ka batur, naudzubillah min dzalik. Kadang-kadang urang pribumi geus kaseredan ku batur ayeuna teh. Secara tidak langsung sehingga teu dijajah urang teh, padahal mah keur dijajah ieu teh. Ekonomi dijajah, kebon dibelian, sawah dijualan, dibelian kunyana, bener teh? Urang pribumi rek kamarana. Sok lamun dibayangkeun anak incu urang ke lamun harariup sok anak incu. Anak hirup di mana urang geus teu boga taneuh. Pikirkan emak jeung bapak gimana maut rek dikuburkan di mana. Ngeri di hiji kota di Jakarta di hiji wilayah umat Islam geus teu boga tempat yang nguburkeun, nepi ka umat Islam nu maot dibeulem mayitna. Sakalina ngagali kuburan ternyata eta kuburan geus numpuk tilu mayit. Ya Allah, bahkan anu disewakeun kuburan disewakeun. Dikontrak satahunan. Perpanjang setahun teu kabayar gali mayitna eueuh. Hati-hati mantak boga taneuh saeutik-eutikeun euy, jang anak incu atuh bah euy. Rek dimarana ke anak incu urang jeung abah rek paeng ke di mana dikuburkeun. Lah geus paeh mah kumaha hirup, tapi kudu dipikirkeun ti ayeuna. Bener? Bener teu? Ya menang nebus getih para ulama ieu merdekana Indonesia. Ditembakan kapal Belanda baheula ditembakan teu ragrag henteu ku santri, ragragna mah ku kiai, dibandring, diketepel. Bismillah, ya Allahu Akbar. Ragrag pesawat Belanda, the pilotna molor. Pilot kaget mereuna keur moloy anu gebletak kana kaca bandring eta, tapi jago kene eta kiai bisa pilihan pesawat anu pilotna molor. Kiai dilawan geus merdeka kudu dibikeun ka batur keheulaanan, bener teu? Ayo urang jaga, siap ngajaga NKRI, siap. NKRI harga mati, kemerdekaan harga mati, ulah dibikeun ka batur. Urang pribumi kudu siap ngajagana. Insya Allah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, loba jelema geus mulai mitnah ka duriyah Rasulullah, ka pewaris Rasulullah sallallahu alaihi. Sadai nu ngondang bencana di Indonesia, loba jelema geus resep ngasupkeun barang-barang haram kana jero beuteungna. Pantadi teh baheula haram ena jadi halal. Komo ditarawaran gaji gede mah. Ditawaran kursi mah komo. Masya Allah, lamun keunana ka jelema ahli ilmu maaf ulah diturut. Jelema ahli ilmu tapi ngaragrageun dirina dina kahinaan, dina tamak, dina toba. Wani menempuh jalan anu diharamkeun ku Allah, hati-hati. Geuning geus teguran datang mah kabeh kabage. Datang bencana mah kabeh kabage. Salah kaprah jelema lamun dielingan ku kiai masing-masing kiai kula doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang mah bencana kabeh kabagian rugi, bener? Tuh tsunami nanu mararot jelema doraka wungkul maaf loba jelema keur ibadah jadi korban, bener? Loba jelema saroleh jadi korban. Gempa Lombok nu mararot jelema doraka wungkul lain. Loba jelema keur aribadah katinggang ku bangunan masjid jadi korban. Geuning geus datang mah bencana kabeh kabagian teu ceuk saha teu ngarugikeun batur.
benar tsunami musyawarah sugan cek tsunami belok imah kiai liwat bisa imah kiai ge kakeem kiai nyelametkeun diri deket imahna untung diburian imahnya tangkal kelapa naik kiai kena tangkal kelapa cai laut di setengah tangkal kelapa kiai naik kaluhur pisan salamet kiai make kolor punya sampingna kabuah tsunami kendor sampingna untung kolor pagi coba lamun kolorna kendor kabawa ku tsunami wah tapi itrek berkah mana itu bahaya komodo na lepas awas geuning datang metegoran kabeh kabagean geuning kabeh geus loba jelema ayeuna anu naon cenah mitna ulama loba jelema resep ngasupkeun barang-barang haram kana jero beuteungna naon eta riba hasil korupsi hasil nipu hasil maling hasil ngarampok paharaman dipigawe geus teu asa dosa mantak pentak pernah ya di komentar ku Mang Haji Oma Iraha Irama fans beratna datang berkunjung ke Mang Haji Oma. Assalamualaikum Bang Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Kau gak itu Rika? Titin Bang Haji. Oh Titin. Sungguh kau terlalu Titin. Bang Haji, di Indonesia loba musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Ngeunah Oma yang ngomong itu. Kada dengekeun bae ku aing eta Oma lamun ngomong. Soalnya sok lalajo baheula filmna aing nonton. Terus ngora aing nonton film Oma. Satria bergitar. Naik kuda. Jeng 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 jeng. Bijil Oma, trutak. Wes gagah Oma. Jeng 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 jeng. Trutak. Soalnya naon eta? Asep Mubarok tega kain sendut kuda awas ini ngeri aduh wani kain nyebut kuda Oma ditembak tucing kena kana sukuna getihan diusap ku Oma astagfirullahaladzim leuh nyita eta getih jago Oma dina film gara-gara sah Bang Haji ya loba musibah di Indonesia dijawab ku Bang Haji Oma. Baik kita simak syair berikut ini. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa loba pemimpin sarakah benar di zaman sekarang eta ciri Oma lamun nyanyi nyita tungtung na eta ujungna meriang ngadeng gitu aing tadi. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul? Tilok tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, tilok maca Quran, berjamaah oge ngan kuruduaan. Lamun geus nginjem duit, jadi kadinya eta lagu. Ka tukang kiredit atawa karentenir nginjem nasa juta ngembalikan 3 juta pajarkeun mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa betul renten haram riba awas ya sok maneh sok minjeman duit wae dikembangan di bungaan ajur sia dihakan jadi daging jadi getih diancam ku Nabi kullu lahmin nabatam minal haram pandaru aulabih setiap daging getih nu dicitak tina kadaharan hasil haram maut teu kaburu tobat
di akhirat bakal diganti isi beteungna ku seuneu neraka. Dah teu percaya njung sia teh lah los ya kitu aya. Awas eling datang musibah kabeh kabage bagian hiji loba jelema geus sombong ka Gusti Allah poho ka Gusti nu gaduh loba pamimpin sarak tilu loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama Allah ka dzurriyyah Rasulullah ya mungkin secara tidak langsung oge kadang-kadang masih kena jelema sempit pemikiranana nempo batur masih daek muludan daek rajaban daek tawasulan tahlilan sok ngaharam-haramkeun kanu kitu bener aya nu kitu aya muludan haram rajaban haram tahlilan tawasulan musyrik can beuki mah cicing bae atuh bener teu lamun memang beda pendapat silakan tapi tolong mampu saling menghargai. Orang-orang ahli sunnah wal jamaah masih kena resep muludan rajaban tawasulan marhabaan tilok ngaganggu maranehanana anu anti tapi manehanana sok haja-hajakeun ngaledekan urang bae nya urang ya diledekan bae mah pan teu kuat urang ge boga hujah benar Aisyah can beuki cicing menjedog ulah ngaganggu benar nana teh haram eueuh teu dituna cik kampek tetangga aing anu kitu engek muludan ngabring jeung baru udah ke masjid tetangga nanya bari ngopi hareupeun iman ada kaliwatan di jalan kaji ka mana muludan oh teu dituna ka haji mending ngeunah eta ngomong sadaekna wani hareupeun aing sampeurkeun wae buru-buru ngomong naon sabieu nya muludan eueuh teu dituna ka haji Aisyah irah teu ditu wah hurung digitukeun tah maksudna naon ka haji sia tadi maksudna naon nya muludan cek ulah eueuh teu dituna nah enak ulah nanya ka sia irah teu ditu teu eleh aing ngomongna sia irah teu ditu lamun muludan eueuh teu dituna kula rek nanya sia irah teu ditu panggih jeung saha sia di ditu mawa naon sia teu ditu iraha sia rek ka ditu deui mungkin pusing eta mah nanti gitu tuh jadi liur mah kok ka haji jadi kitu bohongan sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu aing terus kanu kitu makanya urang dia ulah tah kitu nah naon teh kan eueuh teu dituna atuh sia irah ka ditu sia teh ka ditu ge henteu ya Allah ya Rabbana pancen eueuh teu dituna eueuh ti nabi nah nabi can pernah merayakan muludan rajaban laju setiap perkara nu eueuh ti nabina bid'ah kaji bid'ah teh naon cek agama bid'ah perkara nu eueuh ti nabina bid'ah naon ngaranna nya dolalah kaji sesat oh jadi dolalah teu bisa dibagi ya bid'ah dibagi-bagi bisa teu nya henteu kaji kabeh dolalah nu eueuh ti nabina kabeh teu bisa diiwal-iwal masing-masing suka dibagi-bagi teu bisa bener kabeh yakin kabeh ayeuna kula nanya sia aya teh di zaman nabi dolalah sia berarti ayo sia cekek wae beri nyekel HP dari manehna Android di zaman Nabi aya HP ka haji kabeh nu ti nabina sesat eta HP kain keun ka dieu teu dibikeun nya ieu mah lain deui ka haji nah ceuk sia teu bisa dibagi-bagi kabeh tapi biar ngomong iya mah lain deui atuh kitu carana bisa dibagi ya bid'ah benar geus ngaji heula sia teh sia can nyaho si muludan geus ngaharamkeun muludan ini ge can pernah sia kana muludan tapi geus ngaharamkeun kumaha ceuk guru sia mah ceuk sia mah cenah ulah wakang ngaharamkeun lamun can nyaho si anana benar sok datang silaturahmi geuning muludan teh silaturahmi tolab ilmu maca Quran maca sholawat ngagungkeun Kangjeng Nabi tah eta kabeh eusina muludan rajaban teh geuning cocok jeung eusina Al-Qur'an tah muludan mah rajaban ngan sakadar cangkang ngan sakadar ngaran pedah ngaji dina bulan mulud disebut muludan ngaji dina bulan Rajab disebut rajaban beda tempat beda ngaran ngan eusina mah tetep
doang bulu di mana wae nempel tetap bulu ngan beda tempat beda ngaran itulah bulu nempel nasirah rambut ngarana si nama bulu kene nempel naluhur mata alis beda tempat beda ngaran tapi isi tetap bulu nempel na bibir kumis tapi isi tetap bulu beda tempat beda ngaran coba lo merubah jadi kawat atau ribu pamajikan aing bare dungal isu nempel na gado janggot ngarana beda tempat beda ngaran tapi isi tetap nempel na kelek bulu nempel di dada bulu teroba tetap bulu karena beteng bulu na ping-ping karena bitis tetap bulu hah? Lu kelewatan tama PR kira aku yang kudu nyiaran di dia munah wes yang ngagawean PR leheng aya pagawean di imah coba balik mulu dan ngobrol jeung salaki kak kadieu naon jeung si Asep tadi aya PR sabab pulang ngadengeken tadi anu diliwat urang siaran di kamar ayeuna susah amat beda tempat beda ngar tapi eusi mah tetep ngaji bulu ngaji bulu ngaji percaya tina bina ya perayaan anak leres perayaan lemulu dan rajawan make panggung make tenda di zaman Nabi can pernah aya atuh Nabi rek nyewa tenda ka mana sih rek nyewa son ka mana sih ieu lagi can aya baheula bener teh kok mau make kameramen segala rupa di zaman Nabi weh kamera ti mana nyewana ngan aya peringatan manggeus aya beda kitu perayaan jeung peringatan beda aya peringatan mah teu make tenda panggung sound system kamera ge jadi Kiai beres ngimaman sholat isya ngajak ke jamaah ke makmum jamaah sanggeusna kaula ngadoa wiridan ngadoa baturna lakula 10 menit di masjid ayeuna Kiai kula rek masakeun tarikh kelahiran Nabi niat memperingati Maulid Nabi ngagungkeun Maulid Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan nah di Nabi geus aya bahkan Nabi setiap hari Senin bari saum sunat memperingati kelahiranna bari Nabi menceritakan kejadian kelahirannya di depan para sahabat dan itu merupakan peringatan sehingga sahabat yang mendengarkan ketika beres Rasul menceritakan kelahirannya sahabat bertambah keyakinan, kecintaan dan keimanannya kepada Nabi Muhammad ya Nabi poe Senin teh ngariung di majelis sahabat nanya iseng akhbirna an nafsika ya Rasulullah tolong ceritakan kepada kami tentang dirimu ya Rasulullah Rasul jawab apalagi yang harus aku ceritakan kan aku sering menceritakan tentang aku diceritakan tiap hari aku dengar ya Rasulullah tentang kejadian kelahiranmu apa betul apa enggak itu waktu kau lahir Mekah gelap jadi terang Rasul senyum kata Rasulullah oh aku dengar dari Ummi Halimatus Sa'diyah siapa Ummi Halimatus Sa'diyah ibu susu bagaimana ya Rasul kata Ummi Halimatus Sa'diyah kata Ummi Halimatus Sa'diyah begini Rasul jawab ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nuran adha'at kusurur rum wasyam Ummi Halimatus Sa'diyah melihat ketika aku dilahirkan malam Senin 12 Rabiul Awal Mekah yang gelap gulita menjadi terang benderang bahkan cahayanya sampai ke negara Romawi sampai ke negara Syam bahkan yang menghebohkan orang Mekah api yang disembah oleh orang Majusi ribuan tahun gak pernah padam ngedadak parem sabab teu kuat nahan karena cahaya Kangjeng Nabi Muhammad aya deui teh nu kitu lahir manggih deui moal nu kelahiran model kitu manggih deui moal hanya satu Nabi Muhammad lahir membawa cahaya can aya deui moal aya deui Kerawang mati balik tetangga kula ceu ijah ngalahir ke tengah peuting kercang listrik pas pareu eta mah balik minan nur ila dulumat tina cang jadi poek ulu orok geus nongtot rek bijil bidan geus kolot bidan senior
salaki bijah gigireun bidan mantuan. Parum listrik poek bidan rumpur rampan yang hulu orok. Ngarampak kagigir teuing gok salah nyekek. Bidan reuas salaki bijah kaget. Jejak bidan gara-gara parum listrik hulu orok jadi ngaleutikan. Atuh salaki bijah gogoakan bebedan nih geli ya malain hulu orok lain. Nah atuh ceng yo iya mah hulu kobra. Masya Allah orok jabri kecekek untung teu majok bidan. Ih sekali macok kebel bareuhna ih. Waspadalah. Ojo lain nyengir mikir siap. Lamun boga anak perawan ulah cenah ulin peuting-peuting teuing. Bejakeun ka si Nopi, ka si Desi, si Dewi, si Reni, si Lina bejaan. Si Lia, si Susi bejaan. Cek si Asep Bubarok ulin ulah peuting teuing. Sababena ba peuting-peuting loba orai laliar. Sekali macok ngabahayakeun. Baruhna kebel. Kadang-kadang indungna sok saruan. Ngantep anakna ka mana-mana. Pedah lalaki nak kabogoh na datang apel malam minggu mau ninjak rem nanti meringah hujan gitu mau bungkusan karesep indungna martabak endog mah iya martabak endog ti si Aa ih neng kabogoh siap meni pengertian lalaki na asup ka aka imana mah si neng rek dibawa ulin heulanya sakedeung mah da bawa motor kula bae udah bebas anak awewe na dibawa dibonceng kemana-mana indungna jojong di mana nyegat martabak endog anak bikangna di endogan goblok ada siang dan kolot siang udah bager Asep budak lalaki ayeuna mah bager yo sabager-bager budak lalaki ayeuna mamawa anak bikang urang penting-penting ke mana-mana sarua jeung nitipkeun kotok kacareuh sok sanajan daging nah henteu beunang bulu-bulu wae mah beunang careuhna nekat mikir si Dewi Rani mikir keparawan kudu eling iya zaman geus ti guling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli sia nyanyahonan bae model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan sapeuting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan lamun geus kajadian gitu indung wirang bapak wirang tetangga wirang kabeh sakampung kabagean warirang bau warirang tak lamun di hiji kampung di hiji mah aya nu jinah diantep bae teu diusir teu digerebeg hati-hati 40 suhunan kaum kulon wetan kaler kidul kabeh kabagian dosana mantak wajar ketika datang bencana geuning kabeh kabage masing-masing ge si goblok mengajak masing-masing baik mohon mang nu maksiat sia nu jina sia nu abok sia nu ngoplos sia nu judi sia tapi ketika Allah marah melihat umatnya maksiat durhaka lalu Allah ngasih teguran datang bencana datang musibah lain siap baik nu cilaka kabeh kabagian cilaka bener satu makan nangka semua kena getahnya sok ngeunah kaki ngajak masing-masing kiai kiai nak kudu tegas cek kiai alus mending masing-masing ame aing teu capek siapa mandi sia sorangan sok anu paeh mah keukeuh ya lumpat ka kiai datang ka imah kiai
pemajikan anak. Cek Kiai, aya naon cek? Salaki maut Kiai. Cek Kiai, oh nu ngajak masing-masing teh. Aya naon cek ka dieu? Ai masyarakat mah geus kumpul di Makula, ngan teu bisaeun ngamandian, nungguan Kiai. Kiaina dendam. Cek Kiai, cok, bejakeun ka salaki eueuh anu geus pae, masing-masing. Ripus ya. Leung mana nu bisaeun saurang, eta mun teu bisaeun kabeh. Kira aku ngamandian mait dilelep-lelep sia ka balong ka kula. Leung anu jelema nu payahna keluargana beunghar, mampu. Anak na ambil tindakan kusabab Kiai ararewa daripada mayit bapak kula eueuh ngamandian gotong mayit bapak kula taikeun kana mobil kedua ka mana ka setim mayit di setim kakarak aing manggi ai mayit di setim sekalian digilas diseuseuh. Sebab ngadag lagi ya kokotorna peret digaringkan pakai kanebo eta mah geus garing supaya enak dikit meni herang banget ya Allah butuh ku Kiai butuh ku Kiai butuh bohong sialah butuh sia tarana heuleuh ka Kiai. Kiai itu boga rokok gede antep bae. Bohong sia munafik sia. Ayo sia. Mun nya butuh ka Kiai deukeut tanda Kiai mah digawe henteu. Sedeukeun Kiaina beuki nyatu. Perhatikeun di dapurna bogeun beas henteu. Ada cenah boga santri Kiaina. Heueuh lamun kolot-kolot santrina bager. Kolot santrina parelit. Kiai minta ke santri sodakoh zaman tuan mayar listrik di majelis meni susah timbang 20.000 paling gede nah 50.000 sebulan hesek di Karawang mah ai di dia kudu lolobana di dia ya Allah teu araradil kolot-kolotna ayeuna mah ajang pendidikan umum ada bro-broan sia ratusan ribu jutaan dibayar baik. Mah kursus komputer mah 300.000 mah bayar. Mah kursus bahasa Inggris mah 400.000 bayar. Mah jeung pakai 50.000 sebulan bantuan bayar listrik di majelis. Bejakeun ka Kiai engke disekalikeun sataunan. Nepi ka henteuna. Di Karawang Kiai nepi ka karuru. Kasedotan ikhlas. Teuing ari ikhlas didedetkeun ka Kiai bae. Ari ikhlas teh jang sarerea nu ngararaku Islam, iman, ikhlas pasangkeun. Bener. Tukang ojek ngaku Islam, iman, ikhlas. Bawa penumpang. Nyampe ke tujuan, ulah bayar, ikhlas. Pegawai negeri, ikhlas. Tong dari gaji siati pemerintah. Ngabdi kepada negara karena lillahi ta'ala. Ikhlas. Tiap gajian teu diterima. Kuru kabeh. Kang Entis kasinggung. Entis melototan ka aing. Pepe. Pol Pepe. Tapi soleh mah nama. Bager. Hareupeun aing tadi bager. Mereka jo. Sing soleh. Amin. Tahun kamari geus umroh. Tahun hareup hayang jeung aing umroh. Nu piantu ge daftar ka vitamin. Bahaji Bapak narek. Cek bahaji tadi ieu mah geus haji umroh. Duitna teu boga anak. Oh sia rek mayar jasa ka kolot irah deui sia. Mun boga tolot keur aya keneh. Udunan anakna kumpul udunan. Entis melototan deui ka aing. Aduh, pianto jadi mikir. Aduh, aing heula anu ini. Insyaallah doakeun sing nararasib ka Mekah Madinah. Amin. Sing nararasib haji umroh. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ya Allah, bo capek. Ya wae siapa ih. Bo.
penting ku kiai ulah parel ulah kor ati rarek maju na perjuangan Islam umat Islam nu mararampuh na pelit bae bener teh kadang-kadang gitu orang mah umat Islam ya Allah sarek maju na pendidikan oge nu eta nu mampu nan teu peduli nonton ras jadi kiai mah kiai ge jelema enteng ngeret jelema kumaha bagi bawa anak boga pamajikan atuh jamin kesejahteraan anak aku kolot-kolot nasi santri supaya kiai nanti liar kemana-mana kiai mah cicing badi imah harapan anak kula cenah barisa ibadah urusan nafkah biaya rumah tangga sehari-hari kula nu tanggung jawab hebat kula kiai depe kapabelit penting ngajar budak isuk dagang gorengan dagang sepatu liar kemana-mana kiai cenah di istiqomah kiai kula nu ngajamin kiai sok ngarokok, sok. Naon? Samsu, tungguan kiai. Buat kiai mau rokok 10 dus. Tak kiai, tunda di gudang dah. 10 dus sing mahis tahunan belum ku sia unggal poe. Dulu ka dapur, aya beas kiai? Eueuh teu boga. Tenang kiai, kirim 10 karung. Sing mahis genep bulanan. Kukula dijamin. Cukup kiai nya cukup beas mah ngan piraku aing nyatu beas wungkul kemudian kudu aya lauk sayur itu tuh jujur baik kiai minta duitna gitu atuh tenang kiai yang beli lauk paukna tah 10 juta sabulanan gagah ngajar nage ngeunah kiai cocong magrib sorana ge kencang kadenge salalembur alep Samsu 10 dus beda pengaruhna buah bea 10 karung tak wih 10 juta saminggu bubar santrina areun da tarorek kabeh kiai na kenceng teuing isukna kiai teu bisa ngajar da santri eueuh akhirna kiai mikir Samsu loba kene beas loba kene muka baru dagang rokok dagang beas eta ngaranna kiai kreatif ban ka kiai mah nu ngagaji bener teh ya Allah mata kula ngajarkeun ikhlas geus ikhlas kiai ngala ilmuna ke di pasantren urang mah teh nyaho-nyaho milu ngabiayaan ge henteu bener tapi geus beunang ilmuna dibikeunan ka anak-anak urang jadi barisa ibadah bisa ngaji alhamdulillah dukung atuh perjuanganana doakan baik kiai nasi digampangkeun rezeki aku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain hiji aya ibadah capek nyaeta ibadah haji umroh nu kadua aya ibadah dibarengan ku nikmat langsung naon nikah ibadah perintah Allah rasulna nikmat naon buktina nu kapok beda ya bapak-bapak luak di halayangan deui eta teh ngan kuat dicakar meureunna itu nikah ibadah nikmat sesuai jeung kalimatna nikah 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 na nikmat na istuning kana karasa na aduh na haneut atuh kumaha teu nikmat jadi pengantin nu tadina haram mah mau bikang jadi halal da geus akad nikah aya walina aya saksina penghulu aya bahkan ditanda tangan surat-surat resmina SIM STNK BPKB komplit naon SIM surat izin mondok berarti orang mondok di imah bikang moal digerebek ku ronda moal ditilang sabab geus aya SIM nu kadua STNK surat tanda nurunkeun kolor aya komplit atuh kudu komplit naon ge nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok jadi geus nikah teh resmi eta teh kitu moal ditilang ku ronda karak halal dibawa ka mana-mana oge nyari kumaha teu nikmat jadi panganten nu lalaki geus kasep di kasep nu geulis digelis-gelis sandingkan di kursi pelaminan bagaikan derajat dan permaisuri sehari nu tadina haram dedeketan jadi halal bisa silih cekal silih ciwit silih bantingkeun silih cekek bisa Dunghai senangnya pengantin baru tak itu bantuan atuh aing duduk bersanding bersenda gurau
bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Aya qasidah aya? Baheula melin qasidah. Keur urang leutik baheula ibu-ibu nu mararayana bari alat tagolode baru leuit naon baheula kitimpling. Bener ingat nih, lagu teu jauh tiada anak baheula. Pukulan ge jadul baheula mah variasi-variasi. Pak brung brung pak brung brung pak brung kitu we ti mimiti. Ya dana dan brung pak brung. Nu nyanyina teh Bimumun. Kecerek Nabi itu. Ingat lagu jadul ya dana yang hamabi ya mismis leungit teh kitimpling datang rebana kasidah Almanar Tasik terkenal mulai aya variasi pukulan trak tung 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 gua poe aing latihan eta gak muncrat aing leungit rebana datang Cerawis kok emak geuning geus kolot barudak ai latihan di imah sadaek-daek nakolna pan aya alat laleutik baru leuit kadenge ka mana-mana abu opak ay gemblong emping ngecucur kadengena teh ngeunaheun eta barudak geus ibadah nikmat nikah nu katilu aya ibadah dibarengan ku nyeri naon di sundatan nyeri kitu asep di sunatan nyeri non buktina kapok teu hayang-hayang iya beta atuh di sunatan nikmat bapak-bapak katagihan baheula inget di sunatan nikmat isukan mah nekat di sunatan di beah geus tinggal profilna wungkul mereka asep budak aya di sunatan patira action kieu kepan beda ayeuna mah kaayaan jeung baheula mah eueuh dokter sunat ayeuna mah aya dokter sunat di akalan nyunatan teh supaya naon supaya teu karasa nyeri disuntik heula di baalan bener zaman urang aya kitu baheula he Pak eueuh di sunatan budak ditewak rejeng bener dan nyeri eueuh suntik baal eueuh baheula mah nyunatan lain dokter nang bengkong budak aja beng meh ngarongkong baheula mah tak inget tetangga kula babaturan rek disunatan kabur terus make samping dipangku ku bapana hayang kieu heula ceng caca geula nya abah rek kieu heula nya bah bapana ka WC budakna kabur lumpat inuna gogorowokan bapak budak kabur teu sadar eta bapana luncat di WC budak anakna poho kana calana samping digulung-gulung bari budak-budak terus benang budakna ditewak lahun buru-buru ai bengkong geus aki-aki pikun salah ngodok samping kan ngabahayakeun eta kiai geus ngomandoan jeung kiai bah mulai ya maraba mulai bisi kabur ya budak kiai semangat ya nabi salam alaika goak bapana nu gogoakan ai kiai mah husnudzon bae cok kiai tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan tapi lila-lila teu ngarti getih geus ucerat acret ya budak nu disunatan teu ceurik malah siseurian justru nu leuwih parah bapana adug-adugan kanyahoan geus beres pandeg teu kanana ragag ngageblug gede kobra ka peunceut untung teu macok bengkong saya tak ibadah nyeri
Tapi sok sanajan nyeri da tujuanna rek nyampurnakeun ibadah rek nyampurnakeun salat ka dituna. Awas ulah aya boga anggapan kolot nyunatan anak geus beres disunatan dihajatkeun segala rame-rame hura-hura. Beres hajat ditanya tinggal capek cek tetangga kumaha beres ka hajat beres geus gugur kewajiban geus tenang budak geus diislamkeun geus disunatan. Beres ngomong gitu budakna diantep ku indung bapana teu diwauhkeun ka Allah teu diwauhkeun ka Rasulna teu dididik kana ibadah dianterkeun ka kiai ge henteu diantep bodoh eta dina agama budakna. Maaf mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak ulah waka di akhirat eta budak bodoh ngagusur ka indung bapa ka neraka. Di dunia kene bakal karasa akibatna kumaha nyeri hatena dilawan kudu jadi anak gara-gara ngantep anakna bodoh dina agama. Dunia bungkul nu diperhatikeun anakna teu bisa ngaji diantep anakna rek salat rek teu masa bodoh nu penting budak lulus bisa kuliah bisa usaha bisa nangan duit sukses usaha sementara agamana nol. Hati-hati ulah ka di akhirat di dunia bakal karasa nyerina kumaha dipolototan kudu jadi anak. Ieu geus zaman ayeuna zaman aja zaman naon budak kolot geus loba nyeri hate ku anak zaman era goblogisasi ayeuna salahnya nah global di Karawang mah goblogisasi. Di zaman era penggoblogan masa kini loba budak geus gara roblog ka indung bapak gara-gara jauh tina didikan agama loba budak ngalawan indung bapak bener loba kolot nyieusieun ku anak ayeuna mah bener baheula mah budak sieun ku kolot sieun ku baheula didikan agama begitu hebat kuat boro-boro ngalawan kanu jadi indung bapak karena kadenge sora indung bapak ngadeg-deg urang baheula bener. Nyai kadio mohon mah pangbalikan cabe tomat marek nyambelnya gerakeun ka warung nya mah berangkat eueuh tatanya barudak baheula mah indit ka warung ceng kadio pangbalikan bako jeung pahpirna abah rek ngaroko baheula bako pahpir nya bah berangkat ka warung sok nitah budak ayeuna mantak nyeri hate kudu molotot heula ceng aja pangbalikan samsu sabungkus abah rek ngaroko lain indit ka warung malah ngagerung-gerung motor bah di tanu sejen bae rek ulin budak geus kumpul soalna ya jauh tempatna bah malios bapana molotot jeung bapana nya hoki mah dicekek ti orok ieu budak loba kolot nyari hate kuan makana punten ye Kang Nopi sabadan hajat nyunatan budak can beres ieu tugas masih kena loba tugas indung bapana ka anak tugas naon jang nyolehkeun anak pangeus ngadoa Robbi habli minas solihin Allah teu cukup nitah ngadoa ka urang tapi Allah nitah ikhtiar teu cukup ngandalkeun maca Robbi habli minas solihin tiap beres salat teu cukup ngandalkeun doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama teu cukup maca Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab teu cukup maca doa eta wungkul tapi sekaligus indung jeung bapana kudu ngaikhtiaran ngusahakeun anakna supaya saroleh. Kumaha cara ngusahakeun anak ulama ngabejaan taktikna carana hayang boga anak soleh hiji tarbiyatul aulad qoblal wiladah mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun. Kumaha mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun pan budakna ge can lahir. Kumaha carana supaya boga turunan soleh budak can dilahirkeun bapakna selalu mere nafkah ka indungna ku nafkah anu halal bae tina nafkah anu dihalalkeun ku Allah bari berkah bakal ngahasilkeun turunan-turunan anu berkah anu saleh amin. Ulah coba-coba hasil haram disetorkeun ka pamajikan jadi daging jadi getih jadi janin jadi turunan ketika lahir anakna ngalawan ka indung ka bapa teu nurut ka Allah ka Rasulna teuas hatena tafakuran ku bapana ulah nyalah genting anak bisi baheula eta budak keur dihamilkeun keur aya proses keneh penciptaanana digedekeun ku bapana tina rizki anu diharamkeun ku Allah tafakuran. Sabab lamun mere nafkah ka pamajikan nafkah haram terus jadi anak jadi darah jadi getih jadi anak jadi daging jadi anak hati-hati bakal ngalahirkeun anakna anu teu nurut ka Allah ka Rasulna anu teu nurut ka indung ka bapana.
tak ulah nyalah genting budak kayak nama hese di tanah hese diurusna maaf pikiran ku bapakna. Hiji mere nafkah anu hal, dua tarbiyatul aulad qoblal wiladah teh mere didikan ke anak sampai meh dilahirkeun bisi anu keur pangantenan anyar hayang boga turunan anu aralus bisi anu can boga budak sok proses awalna kupingkeun hiji mere nafkah anu halal ka pamajikan, nu kadua cara memprosesna kudu bagus. Maksudna kumaha atuh memeh sare memeh sosonoan teh wudu heula. Pernah ibu memeh sare diajak wudu heula ku salaki? Jawab Bu jujur. Nah eta balik di sawah gua jeleng bae ka kamar. Poho doran pacul menyelap di naptong gua. Atuh budak lahir jadi heuras beuheung. Ongkoh yang boga budak berkah carana salah. Memeh sare sibuk neangan endog bebek. Dengan sprite segala rupa. Masya Allah campur kuku bima pamajikan neangan sari rapet rek sare salah patuker gelas pamajikan nyokot gelas nu salakina kuku bima diinum ku pamajikan sari rapet diinum ku salakina jamuna mah jamu sarua tapi khasiat beda atuh rek sosonoan teu jadi pamajikan mau dadak hareuras teu para rubuh salakina cerik nepi ka isuk rapet teu bisa kiih ieu amit-amit geus ya ulah make kitu sia yang berkah maut al-wudu qabla an-naum fa huwa indallahi syahidun. Wudu sameme sare bakal dibere ganjaran syahid, wudu sameme sare bakal dibere turunan anu saroleh. Amal lain amin, amalkeun heula engke amin. Ya amin kenceng dipigawe henteu. Atuh moal jadi deui wae. So kayo arek wudu arek. Insya Allah cara prosesna kudu halus. Kaumala menurutan al Habib Muhammad di Yordan anakna 13 kabeh anakna nu 13 jara di aulia Allah, jara di wali kabeh, ahli ibadah kabeh. Jadi pelajaran tina manaqibna Al Habib Muhammad lamun ngadenge pamajikanana geus mulai nyiram geus cirina nyiram sakanu kitunya aja kitu teu. Oh keur bobogohan mah kawin we bijil we anak cek Habib Muhammad nyai kunaon sarareueul ka hamil kula geus henteu men henteu hamil meureunan nya ka bahasana men nasional bahasa agamana naon head, bahasa Sunda naon kotoran, bahasa Jawarana brewok utak getih gitu lah guys lah. Susah amat mikir lila brewok utak getih botak jadi merana. Cicing kameramen sih. Ya Allah ya Rabbana, berarti hamil nyai nyaka kula hamil, alhamdulillah. Begitu sare penting cek Habib Muhammad nyai heug nyai sare sing tibra ulang ngarasa kaganggu ku kakak menta ridona ieu leungeun kakak nu kenca rek ditumpangkeun dina beuteung nyai anu leungeun katuhu kakak nyekel tasbih arek naon ka aya bacaeun hayang boga turunan jara di ahli ibadah nya kakarek maca naon hiji maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 4000 kali. Nu kadua rek maca doa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama 313 kali. Nu katilu Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab 313 kali. Terakhir kula rek maca sholawat ka Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 10.000 kali. Pantes anakna jadi wali sabab prosesna bagus. Mikir sih
buka budak soleh carana salah wae pula praktek ke pamajikan neng sare sing tibra kan si Grido ilengan kakak anu kencak itu tumpangkeun anu luhur beteng neng nu katu nyakel tasbih ekon aya wiridan pamajikan karek ulah mulai maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah karak menang 30 pamajikan hudang warejat bari gegerewekan eta mah lain beteng heueuh leungeun kula ragrag kagigir kana cangkengna getek meureunna kana cangkeng aja mikirna kemana wae sia ngeres ya Allah nyatu teu mampu sakitu nurutan Nabi Muhammad sakalimat dua kalimat sakali dua kali tilu kali atau 10 kali 11 kali baca bae zikir ka Allah benar supaya diberi turunan anu saleh. Proses kedua tarbiyatul aulad ba'dal wiladah mere didikan ke anak sanggeus dilahir cekang nopi kan teu mampu Asep rumasa bodoh dina agama anterkeun ka nu mampu saha aya para ulama para kiai sok geura alanterkeun ti ayeuna kan carana ijab qabul datang ka ulama ka kiai serah terima jeung kiai nitip anak kula pangsolehkeun dina ilmu agama na pangeusieunkeun urusan biaya kula nu tanggung jawab lamun aya proses ijab qabul indung bapa ka kiai masrahkeun anak maka di mana anakna soleh bakal nyafaatan ka indung ka bapana tapi lamun eueuh proses ijab qabul eueuh proses serah terima indung bapana ngantep tapi anakna tetap dididik ku kiai nepi ka soleh maka eta budak soleh moal nyafaatan indung bapa nu disyafaatan guruna nyaeta kiai bisi anu can pernah datang ka kiai anakna ngaji di kiai isukan ngabring sia ka imah kiai demo lain demo ijab qabul insya Allah mudah-mudahan aya manfaatna hampuratina sagala kakurangan sabebe hujan geus turun karunya ibu-ibu geus eueuh tenda luak lieu ke ditu ka dieu kula ceramah ge teu didenge geus teu fokus jangan naon aing gegerebekan sorangan aya teu fokus manu hadirna makana kula menta tadi hayang sore-sore teh kitu sieun kabegat ku hujan da hujan mah teu bisa diprediksi hampura Kang Nopi teu bisa memuaskan hampura sekali deui sing dipanjangkeun umur sadayana sing diberkahkeun rezekina anakna sing saleh solehah atuh urang nu halal hadir sing berkah amin sami-sami ngadoa bae Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'matahu wa yuwafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah ربنا يا الله هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.